Tadi mana isuk-isuk dahar jeung naon? Biasa we tadi urang dahar ge lah. Kudu peda, kudu pinah. Naon kitu? Piraku maneh kebosen wae jeung hulu peda, hulu pinang, ban koe dahar. Kieu jeung mewah kali-kali mah usaha keur. Udah kumaha deui urang mah kur sakitu kabeulina ari maneh. Sakali-kali mah teh jeung meunah teh jeung Jamal Mirdad dahar. Jamal Mirdad. Jamal roti meureun sama Jamal. Eh, heueuh. Aduh anjing. Eh tadi maneh dahar jeung naon isuk? Urang. Ah urang mah jeung mewah we dahar mah teh Cep. Naon deui atuh hirup mah. Yang apa maneh jeung naon? Jeung noodle and rice. Mewah amat dahar semua bahasana kebarat-baratan gelo. Naon eta teh artina? Heeh, mie di sanguan.